para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pangberahmana. Mangjaya sapara kanca badin rasteun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna gan salhapi. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna nincak bagian ka35. Para mitra anu mulia, sakumanu kauninga dina akhir bagian ka34 urang sami-sami ngabandungan. Harita mama ajengan Buhori nuju mayunan bagong kajajadennya para wargi mangga urang teraskeun kumaha hancana ye dongeng. Sabot bagong hideung jeung nu beuteungna bureuyeung keur tatan-tatan narajang ajengan. Da teuing meniku karuat cacak geusa remen kahakan ku jurus-jurus ajengan. Hawar-hawar kadenge aya nu surak ayeuh-ayeuhan nuju ka dina. Somantri gancang alieu, kapala basora rentang-rentang aya sabubuhan berudak ngora ngalabring bari marawa obor. Sajabat tiri anu marawa obor kabeh marawa gagaman. Aya nu mawa bedog, mawa ruyung, mawa emol karet ti aya, samalah aya nu ngulang-ulang congkrang sagala rupa. Barang geus disidik-sidik si horeng si mana horeng tayalian ti para santri ajengan Bukhari nu daratang. Kadenge tinggorowok pabedas-bedas pupulih ka guruna. Maranehanana daratang rek milunum pesato karaman. Pangersa abdi dongkap yo. Cekan santri bari ngulang-ulang ruyung na ditungtungan kusura. Abdi ge dongkap bade ngabantos salira sareng somantri pangersa. Porse, cek nu sejen. Abdi, si samargaledeg bari numpas karaman bangsa siluman yo. Cek anu sejena bari ngulang-ulang congkrangna. Tuluy nama kabeh surak meni asa ka indit bari geus ngarulang-ulang gagaman sewang-sewangan. Kitu diobor diacung-acung sang kancaangna kahontal ambahanana anu anggang. Uguh somantri bungah lain memeusan ku daratangna para santri. Kakuatan beuki namahan sajabat ti kitu diri manehna bisa gancang katulungan teu rea teuing bijil getih tina tatuna. Barang srogmah nu tadi surak asa ka indit teh tuluy ngajarang jeung kaget. Pangpangna barang geus sidik pilawaneuna teh meni sakitu baradag pikasieunna keur. Acan deui lamun bagong anu sejen di daratang mantuan rajana teuing kumaha pibalukareunana. Sumantri kunaon meuning antam kalau kang ajanteng kitu? Nah, teu ngabantos ka pangersa atuh. Cek saurang santri kawas maido peda somantri kalah ngajanteng wae. Ah. Ana mah tatu cing tulungan getih bijil wae ye. Teba somantri tuluy menta tulung ka babaturanana. Masya Allah. Kudan anta teh meunang tatu. Aduh, somantri euy. Alah. Hei, tulungan somantri, batur-batur. Cek nu nanya ka somantri ngajak ka babaturanana. Rampak nu diajak naremalan bari gentak muru ka somantri, anu katara beungeut na geus rada pias koneas. Kawas beakeun getih, dua urang santri gancang nyoehkeun calana somantri. Saluhureun anu tatu dibeungkeut ku beubeur, sangkan getih teu tuluy-tuluyan mucur. Demi santri nu sejena bari katemong helok, tuluy we ngalalajuanan guruna nu keur ngayonan lawan mangrupa bagong hideung katut anu buleuyeung beuteungna. Taya usik teu mali kabeh ngajarengjeun bari boga kamelang guruna nepi ka kudu bobor karahayuan. Sawareh ti antara para santri geus rugsrog ngalengkah ka pakalangan demi maksudna rek mantuan nu jadi guru meruhkeun nepi ka bisa nyangkalak bagong. Tapi memeh metakeun maksud geus dihulag manten ku ajengan Bukhari. Cacak bari tetep ari dipanitenan mah ditujukeun ka bagong hideung nu dianggap pangbahayana. Malunur mantong pipilueun barina ge barudak. Keun lawan sakieu mah urang sanghareupan kumaha sorangan. Hitung-hitung bari ngalempengkeun urat yeuh. Hitung-hitung ngalempengkeun cangkeng mah teh. Nanging pangersa, ceuk salah saurang santri tapi teu kebat kaweruh tempas kumanten kumaha ajengan. Tong salempang barudak insyaallah mama baris kenging panang tayungan ti mantena. Saur ajengan bari luncat barang bagong anu bureuyeung nyelember rek tuluy ngagadileukeun sihung. Kusabab panarajang ngahakan tempat nu kosong anas sabrut teh bagong bureuyeung tuluy narajang ka para santri sasegrok bari nemongkeun sihung anu kasinaran obor. Atuh sawareh mah santri buriak lalumpatan latwe poho ti kobong nu maksudna marek mecak jajaten nyoba wewesen yang hareupan lawan bangsa siluman. Satu tasna diwartosan ku geureuh ajengan yen ajengan Bukhari angkat ka jero lemur bari pupulih
wirasat sawatara peutin kalarung baris ngabukti. Tapi tekabe santri lalumpatan reakeneh nu gede wawasen. Barang bagong geus datang kancang martakeun jurus silat ajaran ajengan, manibukbak neungeulan neungeulkeun gagaman kana awak bagong bureuyeung. Atuh bagong teh guguikan kadenge kawas ceceritan menta tulung. Sedengkeun teungeulan para santri teh para mitra, teungeulan nu geus kasipuh ku pangabaru, anu geus kapatri ku pangarti, anak buah atanapi murid-murid mama ajengan Bukhari teh lain bantrak-bantrakeun. Kadengian ku bagong bodas da jauh malik ratu sarut narajang bari anger ngabar-ngabar sihungna. Disampakeun bukbakna panengge teu mangga pulia bagong bodas akibatna teu bina tinu bureuyeun. Kalah tuluy guguikan bari samar pola belenyeng kaditu deregdeg kadieu. Tapi haben dituturkeun ku murubutna panenggeul para santri. Barang katangen ku bagong hideung anu geus rek narajang ajengan, tuluy ngaraneg deui heug munu rada nangagangan. Cenang tung ulut tangah kajomantara nu poek peteng anak koceak teh para mitra sora bagong hideung da kawas kokoceakan lir upama keur sasamat nganduka teuing sasamat kasaha sakedapan taya kajadian naon-naon tapi ukur sakedapan ku sabab satuluyna tibeh kaler kidul wetan jeung kulon juljol walasan bagong bari ting salegro sihung rangeteng teh ting kulilap kasorot ku sinar obor teu wudu para mitra para santri karageteunakeun tinggalieuk kanu juljol bari tuluy silih pelong jeung para baturna angen jo ratung tutunggulan kesang ngoprot pagalo jeung cihujan untung obor teh teu nepi ka pareum bubuhan para santri nu sok mineng nyorang lalampahan peuting mun jajap ajengan geus parigel nyeun obor istimewa teu pareum seuneuna pedah ka hujan parandene kitu sumanget anger ngagedur hurung ngahuru sakujur awak sangkan tetep teguh pancu. Bumela kaajengan, rawe-rawe rantas malang-malang putung, sabilulungan gesan ngayonan balad nasiluman. Dideudeul ku rasa iman ka Allah Azza wa Jalla. Didasaran ku kayakinan saliring dumadi saestuna aya nu musik malikeun. Katut anu baris nangtukeun mangsana ajaling pati. Jadi terisi teu gimir, nepi ka gedag bulu salamar sok sanajan bagong ngabring, rek nyiptakeun bancang pakeu. Erka sodik barang nangenan diburuan imah nages rea santri daratan. Bungah lain memeuisan. Narasa yakin beh dituun ti yakin ku daratang na para santri. Kakuatan pikeun ngayonan bagong. Atia, kuring erka ranjen mere wirasat wawaran kilat. Dipalar sakumah rakyat. Erka 22 desa Cikijan, kacamatan Legok Nyenang, Kabupaten Garut. Tarurun bari marawa gagaman. Halo, halo, perhatian, perhatian. Pet sora RK Jempe, aya kana sawatara kedapan kawas batu baterai para gimega pun geus beak seterungan. Gajleng RK Sodik luncat tina luhur meja. Dia pake ngahalangan panto biribit kalebah parongkas. Sorolok mukakeun laci tuluy capacipi neangan batu baterai nu weuteuh keneh. Geus kapangih batu geus lemah, kentak diganti. Saring saenga ganti batu baterai mega pun dipecakan deui. Halo, halo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ganti. Pok, nanti kawasan ukir ngebri perang. Aduh, yo, yo, RK tukang intercom. Sakitu keayaan kirpo hara-haring hengna. Muni aku ayah, ayera hayat anu pangangguran ngadon hurei. Nyatang tunage ngahurian ka RK. Corowok di ayah sora lalaki tibeh wetan nyorowok sangangna. Udah biji remo hareup Pak RK. Oh, ngateh muni dari apisan. Meghat RK Sodik asa ngagenduk. Amek tapi barang geus rek nempas kaburu sadar. Kaayaan lain wayah lamun rek ngadon hogag teu puguh. Ngan jadi angen-angen mun kaayaan geus tengtrem deui rek disusud anu ngaheureuyan ka manehanna. Antukna gorowok deui ngawawarkeun sangkan rakyat gancang tarurun pikeun ngayonan makhluk anu ngaranjah lembur. Sekali deui perhatian, perhatian kiwari mamanjengan Bukhari. Para rusrawu di dia malah para santrina datang. Sakabeh warga masyarakat RK 22 di Perdi sangkan gancang tarurun. Marara gawangan seugagaman sewang-sewangan. Jangan ngabasmi karaman, perhatian, perhatian. Kitu RK Toladan. Wawaranana marentahkeun sakumna rahayat milu aub sabilulungan. Ngayonan wadia balad siluman nukir ngamuk nuak ngawik menta wadal pati. Mimitina mah ukur hiji dua we nu waranieun turun teh para wargi sadaya.
Tinggorowok ka tatangga-tatangga nanita tarurun. Tului tatangga turun bari geus mawa gagaman. Kitu deui oge teu jojot turun kaburuan. Tina golodog culang cileungheula nempoan kanu paroe. Karek wani turun basa sidik geus rea jelema. 3, 4, 5, 6 jelema tarurun marawa gagaman sabogana-sabogana. Aya nu mawa bedog, aya nu mawa tumak, aya nu mawa gegendir. Tinggorowok ngagerowa nu sejen. Ear surak ayeuh-ayeuhan bari guragiru ngajugjug kaburuan imah Erkason. Barang srog teu rea nu dipikir tuluy milu nyang hareupan karaman babarengan jeung para santrina ajengan buhori. Atuh sok sanajan bagong aya welasna ari sakabeh rakyat mantuan para santri manu barisa sila, saeutik demi saeutik bagong geus mimiti kateter. Hujan geus mimiti raat, pasukan Erkason beuki sumanget. Sora bukbekna padenggeul ditema ku sora tinggaruikna bagong ngarasakeun kanyeri mutuh mata kuatir jang kula warga nu ditinggalkeun turun ku salakina. Meh kabeh awewe katut anak-anak anunya anak-anak nanunyaho kana papagon gancang marenepung munajat ka Gusti Yang Manon. Nenenda sangkan salakinu keur milu jurit ngayonan karaman bagong disalametkeun tug nepi kabaralik deui dina kaayaan kawas memehna jag-jag belejag teu kirang sawios-wios. Demi ajengan buhori, parantos langkung waspaos kana kaayaan. Waspada permana tinggal. Bagong nurapana hideung dipahing kudu dilawanna ku rahayat anu bolostrong teu boga elmu pisan. Heat ku anjeunna dieupanan sangkan bagong hideung udan. Jeung nyana barang ajengan munur nebihan jelema sejen, bagong hideung nyebrut mudag bari sasegrok jeung nembongkeun sihung. Tapi ka tempat nurada anggang ti rahayat katut para santri nu keur hudhet ngayonan baladna bagong. Neme ajengan ngarandeg teras ngadeg ngabedega ngahajangan tos anu mudag barang srog randeg we bagong hideung ijo ngarandeg kawas nu karek sadar lawan lumpat lainna pedah jejeri tapi ngahaja ngajak nuluykeun ijen di tempat nu rada sepi barang geus adu hareupan ajengan buhori neuteup seukeut ka bagong hideung nu malas paneuteup nembongkeun gambaran anu gambaran teu pancegah teh saur ajengan buhori ka bagong hideung. Nah, kalah katului ngabadega kitu begu ireng. Lain gerata raja ngatu kaula. Eta meureunnya hayang nemongkeun wujud andika nu asli ka diri kuring. Ade begu ireng. Mending oge kitu tananing andika boga jiwa satria. Sok atu kuring geus sayang wanoh karupa asli andika begu ireng. Atawa andika meredi sangkan kuring maksa andika ngawujud rupa nu asli. Kitu meureunnya kahayang andika teh. Heug begu ireng kahayang andika ku kuring pasti dianteur mangsa ieu andika kudu nemongkeun wujud asli awas hiya hait corelat ajengan mayunan panarajang tina dampal pananganan harita teh para mitra aya sinar bodas ngagurilap ngabelesat kana awak bagong hideung siap pray kumaha satrasna para mitra sadaya ngasoheula. Kumaha para mitra tumerapna eta serangan mama ajengan buhori. Harita bau bagong hideung jejeritan guguikan awakna labuh gogor enteran. Kuyang taneuh jeblog geus kitu ngajaul we awakna ngajaul ngawujud geus robah sapada harita. Lain wujud bagong tapi mangrupa wujud lalaki nu jangkung gede awak andihi tanding munding. Kumis baplang sangadulang sihung saiwung bitung. Kukuna para mitra sabalik siku bulu dada ngarandakah lir daka-daka ana datang ka gila-gila langit beki angkeb lemah inggeung lir dioyageun kulin nanging ajengan buhori teu kaget teu soak teu ngaranjug-ranjug acan saestuna parantos tiasa ngabade kumaha pangawakan raja diraja ti nagara siluman kahuripan sok sanaos kagomang sanu munggaran sasat diwanohkeun cakakak siri oyag dada oyag sira anu make makuta tina emas taretes inten berlian inga masa sinangling katemong gugurilapan cacak kayan poek peteng curelat panon nemongkeun sinar pangabaran nangtung nangtang kaajengan anu boga salira mungguhu beda teu ngabanding pisan. Ha
Anika, tetelah musuh pamuk kelawan kaulan Udi Jaya, Burhori. Hanyakah sia Burhori ngan semet bisa maksa kaulan ngarubah wujud bungkul, Burhori. Keulah beguireng, kuring ngabejaan panelah kuring, ulah salah nyebut lain Burhori, tapi Burhori, saur ajengan bari katawi semu kagugu. Salah seutik majamak sia deuleuh Burhori. Heug Anika bangsa manusia nu katelah Burhori. Kaula muji ka diri Anika, geus bisa maksa kaula ngawujud asli. Nancek kaula oge, hanyakal ilmu Anika ngan semet bisa maksa wungkul. Ari kudu bisa naningan ilmu kasakti diri kaula mah. Anika teh ngimpi, Burhori. Ngimpi, Burhori, ngimpi. Cek Prabu Beguh Irang bari teu waleh seseurian kawas nu teler kapalang. Ngadangu omongan Prabu Beguh Irang mastaka ajengan katawis ungut-ungutan. Ngong nempas kalawan Darya Naker, memang Beguh Irang. Dalah kuringe, can bisa nangtuke, nahanguntu pikeun ngayonan ka Sakten Anika atawa moa. Tapi tinangtu perkara eta kudu dibuktikeun heula dina prungna urang padungdung deuli. Karek bisa nyebut diri urang unggul lamun tetela bisa meruhkeun lawan. Kitu ari ceuk pamanggih kuring mah. Dina seuseuhanana kuring kudu perlu nyameureun sapedah diri Anika nyaan mibana ilmu linuhung. Tapi lamun tetela Anika kudu perlu, kuring teu boga rasa linuhung Beguh Irang. Usaba besa temena pangluhur-luhurna ilmu, panggagahna, pangsaktina, angin ilmu ning anu maha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala. Jempe sia Burhori, jempe dulu. Montong nyebut-nyebut eta panelah, awakula ngarasa panas. Panas awakula. Montong nyebut-nyebut anu kitu patut deuleuh. Prabu Beguh Irang gogorowokan awakna ngajongjolong nyolonton meh labu. Sedengkeun dampaleungeun kencak atuh dipake nungkupan liang ceuli. Ajengan Burhori radang haneng bari ngemut naon rupa anu karanapan ku Prabu Beguh Irang. Taara rada kerung-kerung emutan diperes kanggo mesek hakikatna kajadian bieu. Saur gerentis manahna. Tetela. Acan prung padungdung si Beguh Irang geus katangan pangapesanana atawa bisa ge disebutkeun permatihanana. Cikeneh aing nyebutkeun asmana Allah si Beguh Irang ocea bari katenyo kawas nusieun, lamun kitu akibatna manehna barista ku diri aing. Hakikatna barista lu ku ilmu ning ilmu hak, gagaman aing jeung salawasna. Danaon atusanya nama pangabisa aing teh. Rarasaan aing teh teu beda jeung jelema lian, nya hengker, nya bolostro. Kajawa timun tangan tali kasalametan anu natra, nya ngreud pageuh perkaraha. Nya iwati dilayanan ku ilmu ning nu bersih. Sakabeh setan siluman baris gampil diperuhkeunana, ku tameng kaimanan, gagah rongkah sakti mandraguna bangsa siluman, alang langka baris muntupeun. Jadi nya mangsa ieu aing kudu gancang ngarengsekeun ieu urusan. Nya dina mangsa ieu karaman nu ngawut-ngawut lembur Cikijang kudu gancang disina nyingkah deui. Sina marulang ka alamna bari tangtu ulah nepi ka daratang deui ka dieu. Sabot ajengan Burhori nuju ngahenang, ana jorela teh para mitra, Prabu Beguh Irang narajang sajorelatan. Leungeun kencak atuh meber lir jang-jang galudra ngapak. Sumut anu cewau nemongkeun huntu sagede-gede baliung semplang. Harita teh para wargi katut sihung saiwung bitung ngaluarkeun sora ngoceak tarik naker. Lamun keuna ku jelema kitu-kitu wae geus matak nalengger kapiuhan samemeh der. Tapi ajengan Burhori menikurineh ngawitan ngagunakeun jurus-jurus pamungkas ciptaanan. Barang leungeun Prabu Beguh Irang geus rek ngarawel kana mastaka, lak salira ajengan ngelo heat nyodok hulu angeuna. Mangkaning tanaga lebetna
tos musir dina panangan tengen. Heat keduk gorowok pramuga ireng ngagorowok awak meh-mehan ngajengkang. Tapi tanginas naker jujur alitan celang luncat celang gedeg deges nangtung dina tangtungan kuda-kuda nu teguh pancu. Pikeun sakitu kalina, mastaka ajengan katawis unggut-unggutan di selebeting manah mamuji oge kana elmu kasaktenan Raja Siluman Bagong. Cacak dampal panangan diisi tanaga batin rohaka. Prabu Begu Ireng Boroning tatuparna kawasna teu cece teu boce teu bentol-bentol aja. Nah, sia kalah ka tuluy ngahuleng deuleuh. Burhori kaget beureuh nyaksian kahebatan ilmu kaula. Acan budal kabeh deuleuh. Karek saketret eta mah baris putas lamun kaluar jeung bukurna moal hanteu andika tutas pasti mangsa deuleuh. Ceuk Prabu Begu Ireng harita teh bari iji gimrang. Ajengan Buhori imut ngagelenyu kagugu ku peta raja diraja ari ngomong teu beda ti budak ololeho make nyebut saencret tapi da nya kitu loyogna meureun ari jang bangsa Siluman. Ajengan teu harita teh henteu teras ngemutan. Naso heula. Para mitra anu mulia, memeh Prabu Begu Ireng ngaromong deui ajengan enggal mayunan nyarios leuleuy keudeu atra pertela. Tinganung hawa amarah sakumaha ilaharna anu ngarasa dijejeleh. Memang waleh we kuring muji kaluhungan anika Begu Ireng. Ngan hanya kami bana elmu anu sasar pikeun ngajak manusia sasar sabak jalan nu teu dipilih do kaman kumantena. Tapi keheula Begu Ireng tong wa kata kabur kuring oge mibanda hiji elmu anu alang langka ku anika kaumpulan. Alak-alak cumampaka andika tebur hori. Nah, lain gula tembongkeun kadicayaan andika, ha? Lain gula perukeun diri kula ayeuna keneh deuleuh. Taya hartina andika ukur kuku bukungkul burhori. Kajaba lamunnya bisa merukeun kaula raja di raja nagara kahuripan. Diwates mata holang deuleuh. Heug Begu Ireng, heug urang buktikeun yen kuring mibanda hiji elmu nu pilih tani lamun dipake meruhkeun setan Siluman sabang saning diri andika. Memang geus cunuh kana waktu ningang kana mangsa niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Andika katutua dia balad andika kudu gancang nyingkah ti lembur Cikijang. Watir temenan kuring nyaksian katelengesan andika sawadia balad. Tanepi ka kolu rek nanasa manusa nu katelah ngesodi. Naon atuh dosana nepi ka andika sawadia balad ngajorag ka dieu teh? Ajengan tumaros kalawan daria. Oh, kitu. Bisi andika tu kedah penasaran. Pangnaa kaula sawadia balad ngacurag Cikijang. Taya lain deuk ngayakeun palitungan karahayat bongan geus mihlanyeun peta telenges kaminan tu kaula. Temal Prabu Begu Ireng harita para mitra sabalakana nyarita ka mama ajengan Buhori. Minangku andika Begu Ireng. Nasaha tu minangku andika teh nu ngayakeun balitungan teh? Jeung naon hutang urang Cikijang nepi ka kudu ngayakeun balitungan sagala? Make kudu dibayar ku pati sagala? Ajengan tumaros deui salebeting ngaraos hemeng. Minantu kaula salasa urang rakyat Cikijang keneh Buhori. Manusia nupang cegudna di lembur Cikijang andika ge titang tugasnya ho meureun. Temal Prabu Begu Ireng bari neuteup ka ajengan nemongkeun rasa kata kaburna. Aduh, hay kuring mah teu wani nyuriga ka diri batur Begu Ireng geus jadi balan andika Begu. Kasupi tengah suudon ngaranna teh nu hakekatna mah leuwih telenges batan pagawean jadi raja pati ka diri batur.
Tapi ayah selenting bawaning angin, ayah kolepat bawaning kilat. Nepi kana ceuli kuring, warta nu nepi ka diri kuring cenah ayah hiji manusa nu geus jadi balad anika. Geus beurat beunghar, sugih muti, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah beurat beunghar kubana. Alatan pamentana ku anika di subadana. Ngan kuring teh teu wani nuduh sagawaya, ku sabab rumah sawe can mangge bukti kuring teh. Saur ajengan menikut titih rintih nyariosna. Nadenge kasauran ajengan sarupa kitu, Prabu Begu Ireng kawas meunang kabungah tan wates wangen. Cakakak sirinya kakak, ari tate angin nepi ka beuki tarik nebahna angguan ajengan oyag-oyagan. Geus kitu pok manehna nemerakeun hiji kanyataan anu salila ieu kanggo salira ajengan mah ngan ukur beja jeung beja bumbu. Piraku anika teu wawuh kanu nelasal hapi. Nya manehna nu geus jadi minantu kaula Buhori. Salhapi geus heubeul jadi balad kaula, tug nepi ka kula dijodokeun ku kula ka Silaraswati. Pedah manehna daek nohonan sakabeh pasaratan nu disodorkeun ku kaula. Ke. Hai pasaratan teh, pasaratan naon Begu Ireng? Ajengan bet janten ngaraos panasaran palai ngobet hate Prabu Begu Ireng. Pasaratan nu pohara entengna Buruhori. Bisi anika hayang jentre. Pasaratanana ukur kudu seba sataun sakali. Sangkan diri kaula bisa awet jaya. Seba wungkul kapan teberat. Oh, merenu jadi balad andika teh kudu seba saban taun Begu Ireng. Nah seba teh mek, domba, sapi, atawa... Oh, lain Buruhori. Kudu seba ku nyawa manusia. Kaula butuh seba nyawa manusia. Sangkan bisa awet jaya. Itu Buruhori. Tempas Prabu Begu Ireng bari seuri ngagak-gak taning gelap da meni handaruan perawat. Salira ajengan harita ngagebeg. Sok sanaos kantos ari ngadangu dongeng mah. Yen sok aya anu seba ku nyawa manusia, sangkan maksudna jadi jelema nu beurat beunghar kabiruyungan. Tapi ari pok mah ditemrakeun pisan ku Prabu Begu Ireng ajengan ngaraos kalintang pisan kaget. Bari ngusap pameunteu ajengan ngagerendeng ngalapatkeun kalimah eling kanumur pengala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Kutan nepi kapala bahdi nyakarep manusia nu hayang jadi jelema beunghar. Tah para mitra sadaya, barang ajengan ngalapadkeun kalimah suci panyinglar tina pangaruh setan siluman, ana jarijeug teh Prabu Begu Ireng jajarijeugan. Ceuli kencak atuh rebing gancang ditungkup ngagorowok mapakan mega, bari ampun-ampunan kawas nu dikumahakeun we ku ajengan. Ampun Buhori, ampun, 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 ampun. Jeuk kaula oge ulah nyebut-nyebut muka dari itu. Panas awak kaula, panas, panas, panas. Panas, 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 aduh, panas, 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 panas. Ngasoheula. Para mitra anu mulia, kaemut ku ajengan. Nyamang saeta meruhkeun raja di raja nagara siluman, sabot awak Prabu Begu Ireng keur jajari jegan kene. Enggal anjeunna namprakeun kadua dampal panangan kiwa kalih tengen. Munajat ka Allah Azza wa Jalla, dipaparin kakiatan kanggo meruhkeun siluman nu keur nyiptakeun bancang pakewuh ka urang Cikijang. Lambayina embut ngalapadkeun ayat-ayat suci, batin nganteng muntang tali kasalametan anu natrap pikeun manusa nu ariman. Tanaga dipuseurkeun jurus pamungkas digunakeun. Ngajorela taning kilat salira ajengan diri upama ngabelesur ka dia jamparing leupas tina gondewa. Sapareureup tangan dihemat ngalakana beungeut Prabu Begu Ireng anu leungeuna keur dipake nungkupan ceuli. Cihat! Tidak! Waduh! Ampun! Buruh!
Buhori, ampun kaulah talu, walah-walah banget kaulah asap pejah, panas-panas. Walah panas, ampun kaulah, ampun. Cekurwok na Prabu Begu Ireng, awak na nepikin kanga jengkang kawas dipangpengkin kuji tanaga maharohaka. Samalah ngan kalayang we awak ngalayang ka awang-awang, mubus ka jero haseup nu ayang-ayangan, kerles ngaleungit mulang deui ka nagarana di punculut Gunung Koromoy nu taya katara ka sorang suku manusia ilahar. Kajaba ti manusia-manusia anu sasar, anu hayang nukeurkeun perkara nu gede kana raja kaya nu pohara saeutik, nu dibandingkeun jeung ancaman Allah Subhanahu wa taala. Kasing salma jalma anu geus musyrik mangka geura arep-arep jaga-jaga ninjaga di yaumal hisab baris narima azab nu pohara bangetna. Para mitra sadaya, barang awak Prabu Begu Ireng geus leungit ajengan Buhori enggal ngabujeng deui kaburuan Imah R. Kasoni, anjeunna ngaraos melangku ka para santri nu keur ti hot-hot merangan wadia balad siluman mangrupakeun Bagong. Dugi kaburuan Imah RK tetela para santri di barantuan kupangisi lembur geus bisa ngadesak Bagong. Pada ngudag baripada narenggeulan di babuk suku ditampol bagusna dipahparal kekemplong ngatub nepi ka tingkaruik patarik-tarik. Tuluy ting buriak lalumpatan ka palebah pamuntasan. Nya eta kawalungan anu hanjatna ka tegalan tea. Nyaksian kayan kitu puguh para santri katutra hayat Cikijang beuki sarumanget. Bagong mubang berat tului di arudang, bari angger ngarulang-ulang paneungeul, nu marawa bedog ngulang-ulang bedogna, nu mawa ruyung muter-muterkeun ruyungna, nepi ka disada semunga hiung. Pokona mah para wargi sadaya kabeh ge beuki sarumanget, sapedah karaman geus ka kabeh bangbrat. Nepi ka sisi walungan jero sakedapan mah Bagong tinggaran rarandeg, tapi ngan ukur sakedapan tului tinggal jebur ngarajeleng ka walungan ting arasoi ngojai nuju ka peuntas beh ditun. Waktosna se para mitra.